des sa satu sa satu dua tuno assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nga jawab salahm didonggen mudah-mudahan sing lunas huta karenaangpanges lupang tarik na nyebut amin etapangked tanaga tanaga Para pemuda nu tengah jawab salam didoakan mudah-mudahan isukan sing putus cinta. Para pemudi nu tengah jawab salam didoakan isukan sing dilamar ku aki aki. Tami li aki aki lopat. Ibu ibu nu tengah jawab salam mudah-mudahan isukan salakina karawindei. Satuju siapa mot satu, satu jupa, pa, didukung Sagala di nga jawab salah mudah mudah-mudahan hirup nasing barkah Minang jarah kataah Mekkah sareng Madinah balik jarah kabeli sawah kaj Imah Megah pas maut Husnulkhotimah kiamah menangya amal e lin amin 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 amal petot bisa surgakuma amalot mudah-mudahan orang saddayana singkinrekanan meang ke bagianan kabungahan kasalmtan Pijunjak rawuh ke akhirat ya robbal melakjati sisi leweng dicoboraannya kucai di ku tadi di ke malaweng cobaan sakali De Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuhtari Innalhamdulilla اصلي واسلم على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الهاذرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قل الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم

kitatah pupukanning carita dadel pangalam sagagemleng na puji nusahiji tur mustari nu jadi pupuka carita dina ia waci kasanggaken ka Allahroti Pujan nusanpurna tur utama nu jadi pupuka carita dina ia mangsa kasanggaken ka Allah aja wajalla sujud bakkti sereng syukur nu jadi pupuka carita di lembur kasanggaken ka Allah Nu gofur mudah-mudahan orang sadana singka golongkun golongan jal nih ahli syukur pemuda-mudahan orang Sadayana singka golongkenun golongan jal nih ahli syukur malah Mandar pinangnyi je kebagjaan kabungahan kassalamaatan tidurnya Farat ke alam kubur ya robbal aminan aja. tadi merek ogeA me dimana-mana ayat mua Imana rek bahasa Inggris ek bahasa Prancis rek bahasa Jawa rek bahasa Sunda kobo bahasa Arab orang Kudu Haget ngamin ngamin ngamina Sebab sabab naon ari doaetagruakan gerbang rupakan, jalan menuju kasmetan da main doa bahasa sunat Tekahar bahasa Jawa, Jawa Komo ditimpahku bahasa, bahasa Arab mu doa Abdularuppang Abdul Abdula bahasa Arab Kirangbara doa bahasa Arab Tekahati Cik atuh bahasa urang kampunglongasung kampung mm -mm. Kirang paraku bahasa urang kampung balongmak urang peng nyeep ke kolbu Sumarambah Kanabaya nyaleketkan hat hart jelas y tadi doa teh ngaduagen yin urang salaria ibu bapak gulur Salembur baraya sad sad baraya sad daerah kadang warga-warga sanajana pemugi saddayana sing tinkanan kenging kapbagjaan kasalemetan tidurnya farad ke alam kubur ya robbal Kh salalawatmiwasalam keagungan pemugi salaminaan diliimpah dipucur digolon turken kejunjunan urang sadaya pentukan Agung jungjunan anu mulia Rasulul pinnujul Nabiu sajatinya eta Habib bana wa maulana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dihilap kapara keluargaa kapara sahabat na mulia miwah kafar tabiin atbat tabiin parat ka urang saddak salaku umat mantenan soksanaos kurang hirup di akhir zaman umat wekasan umat lupang putih tikna umat lupang akhirnya pemuda-mudahan orang sadaya nanti kawit lahir ke ka alam dunia tepika tungtung akhir hirup orang sayaraya tin kanan sing ayahdina papayung pitulung riddho Allah subhanahu Amin ya Allah ya rob shalawat keagungan ka nuukaduana pamugi salamina dilimpah dicurahkan kabojopojjo rasul anu mulia amin ke ayacen ayacen aya mana kira-kira diinmah ngaran notoeta pangersa pagawai na tendagang lote na centok cenok dilah <cantik> awak ni montok montoky batur mon ter kena Kri na awak na Alhamdullahaan Abima Barokah walaupun cek pari basa na aye na- kena kopit dagang lotekmak terus maju barokah. Sabab na awakna sabab awaknamontok sababno kali anumeli 10 kali ngameli 10 kali ngalet lamunmeli berartiong panasa dua bulan awakna temko Alhamdulillah gitu naon ataubet di sini dikusimkuring sabab eta lantunan kaaggungungan salat- salalawat senarang salam kabojobojo Raul anu mulia ceangminan Ka haji naon etak aya pahasa ayaah bojobojo berarti aya bojo-bojo teh Rasul te istina loba sumuh istiraul -er. aya saaba hijji

nama salahbab etanafat roh Rasulul sifat umat namun alaqadar di batas ukur of op. obat gitu lamun mam mampu syarat ayeuna bisa ngamas nawaulasawar ayacukup jagangekji anu bisa ngawayyuhtes seuur pangresa jenah para pejabat Bapak dan Ramil itu Pak Sekda oh, Bapak Haji Isak termasuk ayah syarat. itu pejabat, pejabat anu kasutkan syarat bisa poligami kedua jelema anu goni alias beng, benghar Eta asup syarat poligami. poligam nukat tilu para Kiainger walaupun sepuh bere pak kokkak yangcat pengaceng pribados mubalik saub syarat duka duka ofat anugel anuge Tinggal ngenteng ke kucurnyawang karena ragawe nguap banget kurang teh pejabat bantuan atau pejabat lain nubenghar Oge lain Kyai nawan atuh nugelok <git>, mudah-mudahan Sayana rumah tangga nasingsakinnah mawadah warohmah ya robbal s anu Agung sasi Muharram diagungken kubus Allahgung kena lain bupati kuningangungkenan lain Papa Jokowi nunggung kena Allahj sasi Muharram diagungken bertepatan malam ia acara syukuran keana uh, pangreshibul Insya Allahdina malam ia mustajab kamu u sadana amin mudah-mudahan hirup kurang mudah di alam dunia rumah tangga sing langkung langgung Barokah diberittus turunan pala putra-putin Nusholehliah jemba rizki tepih Balai dipaparin kabakjaanngka seka senangan tidurnya parat ke akhirateta duaa ketika mubut Abongting kurang dibalik simkuring mereka ongkos-ongkos aja itu tuh unle pitur kerasana Sehun Al Muqaram para Kyai para ulama para asad guru-guru sikuring anu ditadadu anak pamuki Marentana sing dimuliliaken amin guru-guru urang saddayana Kyai ajengan did mudah-mudahan sing dimuliken wall amin disken yswana di Barokah ke el muna malah mandar mantena dipasihan kekuatanku Allah subhanahu wata'ala ke nunun urang sadaya menuju mardotilah amin ya Allah ya rob teka langgung ka sana aparatur pemerintah Sadayana di pucuk Luhur sampai pucuk bawahutiasa dihitung satu persatu dibilangsa urangsa diwincik hijihijikum Saananu hadir ia wewengkon aparatur pemerintah orang Sadayana sing saroleh Sing jadi pejabatmu amanah sing jadi pejabat anu diika cinta kugus di Allah malah Mandar mantena sing kiasa dulat ga jabatan karena jabatan anakpakat kemuliaan nana jabatan takindah Rasulullah Shallallahu Alaihi Dina pada amanah Di padasholehbat ci ciri cirian di mana mana ayah pejabat naik hadir di tempat pengawasan di mana mana ayah pejabat naik hadir di tempat pengajian itulah pejabat yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu cirian ciri cirian ibu-ibu menyirian tercium amplop mau gak orang mau gawe gawe nak lamun kusim kuring di cirian pantas balik sim kuring teu mere tah rada-rada anjeun <laughs> kana mudah-mudahan <tuk> atuh sadayana sing saroleha ibu-ibuna lalaki na sing saleh ya robbal wa bil khususna adinda kersana sae teh Muhammad Shafiq Ramadan bisa diidrok ya. ya. murang murangkali cep Muhammad lahir nanti bulan puasa pengerasanya. Oh, apa apa nanti guru bebe jadi idro diting di keker Muhammad sepi Ramadn lahir pasti bulan puasa itu nah, mudah-mudahan ia murangkali en di hittan singjantan murangkali anusholeh malah Bandar Ayena el muna kaslehhana sing aya di nusahurun nu jadi sepuh Nah harkat partabat darajatnya sing ayaah dino jadi salhurun jadi sepuhwabbil khusushuna murangkali sing jantan murangkali golongan murangkaliwaladun sabi pun ya robbalge Sadayana murangkali urang Sadayana jadi jadi bilang-bilang kum Sadayana murangkali urang Sadayana terus-turunan pala putra putu urang sadaya sing dijannten ke walau turunan nusholeh tursholihaha ya robbalbil khusus sesepa sesepuh pin sepuh kampung tokoh-tokoh anu dipi tokohsimkuring dihormatbil khusus uh, khusus MC, pembagi waji penata acar pembagi waji penata acar lain pembagi waktu, waktu. nun nga bagi waktumah Gusti nah, MC pembagi wanci penata acar lamun, lamun di Bandung, bandung disebut protokolgur Agur, Agur? Agur. Agur. Protokol, protokol di Bandung, bandung. tadi kuning hayang ganng buur unat iniit kan jauh hayang gancang ku jalan Bantuan tuh kokom. Jalan tol. Ungal peting nunga rona sok gandeng di pos rona di tako ngarana. Oh ibu-ibu lamun dagang ngubek lemur, lemur sok non ungal isuk di dapur sok nyisikan. Kal ibu-ibu dua bulan nyuh nyuh di kawan jebleh pedah tu di bere. Panakol kok itu ya yeah, MC, yeah, MC Alhamdulillah bingah mudah-mudahan MC sing langkung barokah amin naon sabab na MC kusim kuning peti hormat sabab dina acara kabeh we acara, acara naon we bentuk acara na MC ya te presiden si datang ke dia tabuh sabaraha dugi kakiwari lamun MC tenyalukan si mungkuring muatiasa munggah ke panggung tete tetap presiden acara tehnya khususnya -E mudah-bundahan doakan ke peratis Ayana warga-war sepah sesepuh pin sepuh hajatana almuqaram Bapak Haji Ihaq Sining Langkung Barokah pala putra Putu Nasingsholehliha Rizkining Langkung Barokah muna sing langkung perkah turmanfaat wabil khusus segala hajat mantanna sing dikobulku Allah subhanahu Wa ta'ala ya robbal alami hadirin walhatirah rohhimakumullah Alhamdulillah wasykur ala ni aminlah ges, istuning nembungken rasa syukur ke Allah subhanahu Wa ta'ala syukursanyanya na syukur syukurtinamang syukur pirang-pirang kami ematan nikmat iman Sinrang isdi tun nikmat Imdad Sinrang ija ematan sagala nikmat Rikinkurang parampi Di u ulus almuqaram mudah-mudahan Dina ia ah. Mudah wengi syukur urang sing ditmpi gua Allah subhanahuwa ta'ala malah Manar singjan ten wasila syukur urang sing tambah tambah narrahmati Gusti syukur Di ia wengi urang sing tambah tambah panjang umur anuparookah tursholeh turgeto ibadah mobil khusus sing tambah tambah narizki sing jantel diap ilbala lebih gentina Balai malah bandal sing pararezeki ya roba hadirin wala hadirrahrahhimakumullah u nangtu ngajina eh Lok ngaji sen juga aki-ki -aki aki, Thomas Thomasi e. Alhamdulillah jauh-jauh di Bandung Panggersaga di Bandung disebut Bersubut Thomas Georgi cekcong ayaung manag kalau Mas Jogieku gitu-hidenguh ya Allah ya Karim jauh-jauh di Bandungpangngersa kadika Kampung balong sebut kayuna gun hiddengken bay nampi. nampi panggodogan pun guru Kaung Quran maneh bisi ngaji kamanawa kan jauh karena deket wapil khusus ka kuningan pisi orang kuningan ngahinanhing maneh tong kammat di setiap setiap amplop Tong kesel, tong amak amat kesel di situ diberi amplop, nges musab dada. Alhamdulillah dihideng-hideng di gene hideng, hideng, di ke orang kampung Balong kalung, kusim kuring dijawab posisi niran. Hidung ge cikopi diisal di, di parapatan. hideng ge nyari di nasoca mata kokolebatan. Alhamdulillah cekce imas teh sana. Di tempat-tempat aja asal jika Thomas Georgi, yuk mas. Oh, musibahas musibah Joi hadirin sepuh kadang warga-warga Sadayana satu acan ngatur catur ngareka bahasa siming di sebab Ayah pari bahasak orang Bandung tak kenal maka tak tak sayang makata pantas payustinayimkuring taarpanlak nakuring cekap hajiang Badru mubarok lakop maang beraja musti naon teh uug-ujug di lakuban ang beraja mustikahang malaakkop jelason mubalik Kyai jelason Ang beraja musti tipikasi nen ngaran mengeningan. Eh, ay pas penak mendingan Alhamdulillah marah. Gitu. Asli padubukan karang pabina karang pamidangan sim kuring Lemur matuh padubukan negara ancik ancikan lemur simguring Bandung Barat, kecamatan Ngamprah, desa nate desa Bojong Koning, kampung nate kampung Pasir Kuntul. Pasir Kuntul. talik pasirtuli isnya going gampang Bandun barat pasirkuntul lo Ka hajiang Baruk ngan omatlah punang tadinya nanya kena pasir kuntul ulah make o, o, o. Alhamdulillah diirodahku Allahdinasaasa bermuajaah sarang pangressal almuqaram sarang pejabat sarang ulama yang Sarang ibu-ibu nunggal rilis, nunggal rilis mah, nunggal beranok mah beranok weh. Heeh, ndak angger nges kolot peyot mah ayo di masker di teh krim malam krim siang ya anger, tengaruh. Bang rasa, gitu, gue mau kolot mah hawa weh juga abg hawa mah juga abg Gitu ajar wanana nges rey, umur nges teh. Maka kutang weh yang, yang kutang simponi ya teteh. Ya. Tete. Kutang mau nyonyol kah harus ya tan bocor kah anak. Kaya diatur. Gitu. <tuk> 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 sok bayang <tuk> dan so sok ketinggal pas aku akang di rumah sama. Mas. Lebih tempo maghrib atau beduk isa atau jam 3 subuh. waktu sono di kubek kubak ti. Wah Kamu anak sih ya Cek bah Oman teh. Ayah bah Oman. Kupakmu oman mana neng sih? Eh, sana dua bulan itu ngodok sih ada. Eh, dikodok kodok Eh, neng sih, nau neng aman. Hayang nyot aing mah. Hayang nyot. Pek buka, ID buka tengah hepe, hep. Ini nak kelek nyungkut. Di bengeng oman dikecerok, dua puluh kali kecerokan. Aduh, ngena si yang sih, ay.

Ken singnguukur Ka kujur ningali ka dirini Bangkararaga karena umur-rang lah sok kegayaan datang na aya ubah dikurangan anak aw awas paningal dikirangan nepang denge etak teguran tigus di Allah orang hirup di alam dunia mua al aba dan abadi salahwasta loras gitu kangoraan, kagelisan, kakasepan, kegagahan, ka pangkat, derajat, harta, kabeh eta mangrupakan ujian di Allah sahanu bisa ngajalan kena dan tugas eta mangrupa sadayana dipakai ibadah yakin bakal tumbuh-tumbuh tambah-tambah kaberkahan. ya robal kumpul ngariung urang orang sadayana di ia tempat hiji wasilah kerengundang ridho rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ung najeng dulur-dulur seemur je baraya daerah -sada kadang warga kadang war nu gede nuletikt budak lalaki aweeh sepah sepuh sad uranganaguru kekerasanhibul karidoan Allah subhanahuknya dia tempat yakin lain kebenareran Emok di ia teras lain teras hanya sebatas, sebatas, sebatas ayana kabeneran salik nadi nak korsi, korsi lain hanya sebatas, sebatas ayana sugan-suganan Tapi semuanya adalah hanya dengan berkah Nabi Aunilah pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala Daik ngariung di ia tempat ngahadiran kena acara yakin Yang orang sadayana kugus di Allah bakal dicawiskan Jadi golongan-golongan jawaban menang kabagjaan Ya Rabbal ang hayang, bagja, hayang bagja, kawin hayang salat hay Salam hayang salat kawinng maslama Naun sababna pangandika kanjeng rasul likuli sayin fitratun Faman kana fitratuhu ilal ilmi pakod naja Likuli sakur sakur perkara Pasti ayah direna sakur sakur perkara Pasti ayah istirahat Nah laras gitu Laras gitu Lumacul jam kiwari jam sabara ya teh Setengah sebelas, eren macul nanya, ngarammet ke ngamet nganut tanur tanur na, nu dagang dagang na, laras gituungojek <Seleng> ngojeknya sakkur sakur aktivitasun pasti aya istirahat aya li mau di kampung balong jam setengahing maswalah dulu bara aja Paman kanas pitro tuhu ilal ilmi dikala ayah waktu liren dikala ayah waktu istirahat seperti ayana cenok ce imas ce eha ayah ce eha ayah wae cemai ayah cemai maesaro, ayah maisaroh maimunah muaymane sirah, ayat.

kalau alam gunnya gen genle ya kayak nge kurang aman wabah panyakit dimana-mana nges waguna urang tungkul nempok ke alam kubur umur geneppul 70 50%ng deken ke alam kubur leras ternyata orang ngaryung di tempatnya lain Bagaimana hanya sebatas menghargaishohibulbet tapi orang ngaryung di tempatnya, tempatnya ciri bukti anu, anu pasti anu pas -pas orang penya ah, ah karena diri, diri pribadi orang kaya, sadaya, sadaya nah, itu ah aja penghargaan eh, Bapak Haji Ishakba tiap dongkap kabumina dipasihan rokok dua bungkusmah ur Alhamdulillah namanya dipasihan rokko 10 bungkus dan berkat pengresa, alus nasi begitu okay. balik di perekat alus nas nasib goreng nasi Pak nga gitu nganmun balik ngaji itu mau berkat sokfa ya aja pamajikan di mana ang tos ngaos di mana di kuningan kampung balong di kersana pangresa kiai haji ishak ini ngantem mau berkat ngahulang sok pasya matak si kuring daripada pasya yang kadi imah jeng pamajikan mungkin kena pasya haji ishak di dia dah biasa balik da ngaji sekitar balik ngaji aduh berat matak ngawajah gertilu tuh santri teh

pada mang kay tempat Puten pengsa demi Allah demi rasul tuhang amplop <tuk> datang di Bandung pada larang pasir Futul datang ke kampung balong kekuningan di demi Allah balik dia ngaji hayang di amplopan asus awak pada ge di amplop Nu penting hlaslah hit bisih hayang apa ceok jeneng sijahmah ce ce Kakadang Ka udung kang oman ayam mubalik di kuningan mubalik dibanten tirebon tinyur tikarawang mubalik datang kapangajian kapangasan

sa na panah oh did dia ibu akanang mubalik jauh oh. mubunggang beda kabupaten datang kayu tempat entah cara mah karep cepai uratentengangang badang lemut Ti punuk Ti tarang Tina bujur gitu berees ngaji itu diber amplop ngonwi go Maruk tong kiai teh jadi te gratis, gratis menggesi di imah atau yang baru santrinya, itu. InsyaAllah Allah di imah haji ma bager, tekudu di majajan, tekudu, tekudu di isyarohan, InsyaAllah Allah bager haji menges kawuji, menges katajib kah bageran, lamun datang ke bumi, yang nganjang kasih mengguri, ke bumi itu paling sakit, teh ukur ngobrol dua juta setengah,

ngaung mungpullung niya tempat is tuning naon sejam maupoyangkan rasa syukur masing-masing syukur urang kagusti Allah be itu na urang Agung naka Kanjeng Raul sabab naon mu tarima syukur na urang kampung balon la kampung balong lamun temayyu skur na Kanjeng roh ra. Raul muaalal rukun salat muaal ah, satan rukun salat rukun quli rukun pilih rukun qbi mua apal pardu wudhu mual apal a pembatalan wudhu mual apal aya Kyai ajanganlah munt aya Kanjeng roh latullak lainukur kadar labun Allah penyptakan kanjeng rassul mual ayaah urangadaaya mua aya urang sadaya sadayasyarat sadaya. yahir zaman kiwari ibadah nu palingnah ibadah nuh paling hebat bintang di tolabul il rekngerti Tenngerti rek bisa te bisa ah ngepanken tugas tolabul ilmi sanycur penemu nyiar penggerti neanganpangga bisa dinbab masalah hukum agama tholabul ilmi dilanggengken tip ka Kiwari di kerjaman Kapung Urba Hasyim Asari tepi Ka Kiwari 2020 tilulama jawabrong hukum naon wajib itu hukumna wajib ari wajib nyalika dipilampah bakal menang pahala menang ganjar lamun ditinggalkan menang dos itu wajib sakingku bajiwajib na ulamaulama ayeuna sakuningan sadesasa kampung il terus ngaramikan pengajian yakin dinaeta jeronna yakinin dina orang sadana nga ngarep, ngarep kabarkahankahbetan kabungahani hasil nga elmu anu manfaat nubarokah muka dua hayang berkah basat salamet donya ahir akhirat akhir, itu as ngadengna aya Katranganana wajibna tolabul ilmi Tolabul ilmi faridotun ala kulimus Walmus Bahkan netrat dina Al-Quran Gusti Allah ku anjin ngan Dina Al-Quran diuningakan lau Walau anna Saknyanyana na, Nasma'u awna'kilu Ma, aw nah ma kunna li ashabi sa'ir lamun mah Baula Abdi hirup di Kampung Balong Ba Abdi hirup di Kabupaten Kuningan nasma sok lobanga de pitur A atau mikir-mikir hanca pengajian kamari teek re... par 2agus semuanya par saya ayat 12 gitu tete dua belas tujuh belas empat dua teh bari jeng jen salah. salah dipikir pikir hancang, hancang ngaji teh te. makun nali as habis sair meren abdi teh wang repet di nanara jahanam di nanara sair na jelas nunga buk buk bu, di nanara syair, golongan jalma orang kampung balong beh di tuna kabupaten kuningan nu taradaek ngararat itu mata kudu getol nggak? Daik ngaji. ngaji, getol ngaji di dia ayah ya, pengajian ya, ya. Ayah, ayah, ayah mingguan ayah mingguan di dia, poin naon di dia ngaji mingguan, poin naon di dia ngaji mingguan. Senin, nukia aliran sesat ngaranata. Mingguan, mingguan pangerasa poin Senin mingguan atau mingguan apa Minggu Kh seenan poesan kumahala jumahanerbokar ala kadar aja pari basa ulama ngajur ke usmuyah ngaji minggua santri aye alumni ayah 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 pengajian ayah ayah bulanan Syahriah laras gitu Syariah bulanan aya oke okay ngaji forum akbar Muharroman muulu dan Rajabat etang ngaji Hauliah saking ku wajib-wajib na ngajiku ulama disusun ayaang ngaji lailiah Kersantri Unga lepeting Loras aya ngaji yaumiya gersantri Unga lepoek yang Ayah ngaji usbuyah al minggu ke ibu-ibu masyarakat bapak-bapak ayaah oke ngaji Syahriah ke alumni santri, santri ayam ngaji ke forumum Akbar Hauliah Unal tahun mulu dan Rajaban lamun orang Kampung Palong satu umur ngaji-ngaji gitu ngaji, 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 ngaji aliran go gitu Nah matak, Alhamdulillah na dia tempat ribung pulungan dia tempat yakin urang Sadayana ahli elmu amin urang Sadayana ahli amal amin urang Sadayana bakal Ka perkah salam beunnya akhiraal ya robbal itu mata kudu ta lagiaiang sah Kyaina atau neangan Kiai anu sep, sepuh gitu kudunguuk nanaonge itudak ngo orang lain Kyai budak kurang lain santri pulong Minantusan santri tuh gorongakgonrongpe gitu pulung Minantusan santri insya Allah bakal kabawa barokah hayang bisa ngaji teh ya 12 tahun 10 tahun beh dina paling detik 7 tahun beah beah sabar gantang beah beah sabar juta hese tidak puncak akhir beres ngaji 12 tahun can karuhan jadi kiai matak lamun hayang cepat instan pulung minantusan hidup santri hidup gitu santri gitu ah rek udang ekema jam setengah tilu subuh regneangan santri anu bager nu gettol ibadah udang cekokom teh jam setengah obat subuh diempuh ayaah santri ke salat uh, getol salat hajat jam setengah obat Allahhu ak'bar di tumbuhan bere ku cekokom Pas beres keluar jam empat subuh, cep sholat tahajud, sana sholat isya, Bedul suka antet. <laughs> sholat isya, itu udah santri mah pengerasan. Di siem goreng di hudang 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 sholat subuh siapa teh? Eh reku mah ngaji di kobong gigiran masjid sholat subuh jam tujuh isuk can hudang antet teh. Hudang sholat subuh. Hudang tes jam tujuh tehnya. Kuniang, teh hudang salatha racing cek ba salatha salat su subuh duha yanut pasti <tanyo> tanya teker ngajiyu man nah, subuh soka ngaji sokaangan soka naonangju oh, ngamal genbab kodok luju ngamal genbab kodok, ngamal gen kodok. itu salat ya wajib ke an Anu inget-inget panukres, anu, harik bete ingat, itu, itu ah anu, lupa we urusan Jelas ibu bapak kadang warga-warga sadayana. Bapa, si, saya, forum dina pengajian lain enteng lain herai, forum dina, dina, dina pengajian lain cehil luar biasa. Manin kola lihat Allah ma'il man gufir lahukobla ayah tua. Cacak cacak cacak, cenengsi, aja sih. Cuy mas. kokom De atuh Marcona <laughs> karek nih atrek ngaji erek ngaji ah, di panersan Jabalik na di Bandungbung gedenya kasihap ah yang nempok kabanan hmm, boga-budak kerana umur 70 hiji naji stoing <laughs> umur 70 hija membaju na di blender dan kawin gunon gitu Nah, k mo gitu gitu Pak tahu Sumedang 2 bulan, bulan jika gitu jika nah. hey, na payem kuningan n bulan gitu hayangnya nyali karek lihatt ererek ngaji teululus ngaji dan sedang dan diti baju hal disempprot minyak

paling badis, badis juga, iya, juga ya, ya. hayam rintit. Itu tempo kawan dengan segala dipakai lipen bedak, uh, beakar minyak di dipakai tempo rek es memakai balsem, memakai goliga. Di Pasti cium teh panas. Oh ya. Ih, goblok pelu guys, siapa panas panas tinggal waktu tempo sono teh. Rek teh pakai minyak sono, etas salah kira aja, Ih, tak apa anttal kulit jea lagi dihajakjak dihaja. pantal kulit 10 kalusan 10 pahala hilangangkan 10 kagorengan diangkat 10 darajat Pakanttal kulit Tediha komoamu Komo dihajabar dihaja. diges-gesik <tuk> luwih endah, endah. uh pahala itu uh, mm -mm.

Dua juta setengah nonge 50.000 syrerong juga kukuk, kata, kata, kata. kena irung adat bujur nyomhi turunun astag tempo ditangkap Oman prote diangngkap pi proteilahhaallah tim ting beranggas Panto ditutup, jendela ditutup. ditutup, mulik, mulik pak patu di kamar atau hitut ibu, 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 ibu. salah kina. <gulis> Kuda usakan, kau yang pak kubra teh pingsan dah, wuru pedut ibu, dibawa ke rumah sakit dan nyah angges gitu mah. Bapak dokter apa nolanya? Ayah, ayah naon ibu, ini sana suami saya. Kusunai ngomong naon, ini saroge abdi, sana ngadak-adak pingsan, kunaon, duka di pariwasku dokter teh te langsung, langsung di ieu di, di ku alat cek dokter teh ibu kemarin makan jengkol enggak iya jenggol, iya, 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 pak. Iya, pak. Iya, pak. iya pak emang kenapa dan suami ibu keracunan penguk ibu, ibu. <laughs> kade ye ya. rek dibutuhkeun teu dibutuhkeun urang kudu siap meladeni suami suami kade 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 Jaman Kiwari 2020, 2020, 2020 tilu tong bujeng-bujeng pamajikan RT, pamajikan kiai we kadang sok eh Allahu Akbar. Pamajikan sim guring. we. Aduh, aing mah euy ayeuna teh. Poe Rebo po malam Kamis. Jauh oh, ka Kuningan geus ngagayot tekuat. Hayang, ih kalakang ngepel ngepel. Tempo sono disium teh <tis> di bau kesang. Murung kutih si Udin ini benar. Murung kutih si Udin Lah iya kah yang tedang dan. atuh malam Juma, malam Juma kliwon mana kiban. Lo basi emah mau lebih sakit kiraan. Astagfirullahaladzim. Padahal mah hayang ya teh. Nepak tarang. Dasar wakil kiai oge manusia. Waki, waki, waki. Ya pengurusnya. Hmm, gitu. Dan dan sing hebat.

Tekeng yang nukia ma iya, pangresa mas sabab nukia ma tos kala kategori, kategori lelaki kenangan o, hidup. Betul <laughs> <Pertama, laughs> <laughs> Rek di irek, bebe, rek diobat, obat, di tak kokak hep, itu hudang hudang. Eh, di gibek gibek, eh ngahep hep. Hudang sudin, centang mengesan ngah ulak dui. Tapi bapak dan Romil, tak pegangan hidup tu kia. megang langsung gitu tak menu-mudak santri pandangan hidup penlaki kita ya tiga tingkatan Bu pandangan hidup pegangan hidup kenangan nupanguh kenangan hidup be hajar jahananya panas beungku

kera sabab daun cekanye Rasul mim Barookatilmar Asur At Tajuwi jiha golongan awew nu bakal barokah nu bakal pinang hijajeng Bagja Samet golongan awew nu boga nubabari Boga pasangce ibu sadaya boga pasangan ngesrengkot gespeot nge syukuran syukur kagus sabab noon masih kenya boga caraok

paribasana gemah ripah repehh rapi jauh tin aya balaal ayam musib musibah musib, momen hajatantul pantasngebahas Alja amplop berarti Haji Isha Alja meningdor sok ngaladen Ka suami sing sabab awewe punten ibu punten, ibu. punten. Ibu. punten. i aya ibu-ibu di tukang ahli pangangan ahli pengajian ahli ibadah tapi camppela kasa lagi goreng adat kasal bahayacil turdusar dadas ibadah ibadah salat hajar cal keliwat ma Quran selalu tamat puasa turunurun Camplak kasalaki Lubang nganyirikin hati salaki Geletuk maut Temenang panghampura salaki Naraka bagian anak ta. odobel Sayang suami teh Bebeb Mau kemana Pagi-pagi jam tujuh 7, Jam 7 sudah buru-buru Urang kampung balong baso Indonesia Saware saya lihat bebekku kayak rusuh-rusuh amat masyarakat. sih oh iya oh, ya yang, yang mau ke sawah, ke sawah mau macul dulu, dulu. Gitu. Lalu, lalu, itu itu bebek bebe bebe mau, iya. mau, mau ke sawah iya mau apa ke sawah mau ke sawah ke macul dong habis macul bau ngarit-ngarit dulu buat apa sih buat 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 para emek lah ya yang mau kemana udah u kelihatan jenis kelihatan siapsedia siap Oh ya yang juga mau kelebak kebak mau apa ke lebak ya Bu nga rametlah penting Masrat tinggal pa salahku dehmukanya aku kasih ganjaranharrwajeng meninggalal Ka'bah Lamun geus paplong-polong model <merely> kieu tong bari molotot. Siliki ceupan, betot punuk ngacrok tarangna. Kieu teh. Tilu kali ngecrok tarang na... <merely> salaki murudul dosa. Sakali ngecrok tarang Mang Udin, aya Mang Udin. <merely> <merely> Punten Mang Udin, namun sakada. <merely> tarang Mang Udin dikecrok ku ku istrina.

walaupun orang rumah tangga nges 40 tahun 70, orang 70 orang 50, tahun 50 tahun 25 tahun, 25 tahun, kemesraan, tahun kemesraan guru kudu dijaga ya, ya, ya. osok sesalaman kasal lagi osok osok, osok tara loba osok, osok. loba tarana tah Ima salam, salam. kieu di kena ceuli kos nu conge di. Yeu. Kita. Kacalo ge teh. Tarangna. Ah, tot enak ah, ah gitu supaya gembira ceriah mesrah justru terbanyak terut rumah tangga karena hirup masing-masing kakar itu sakinggit Cuprang Ma Udin 70 dosa madraga namun dua kali 140 dosa supaya bunga salah teh Masya Allah bebe itutik subuh be dosa urang sararia nga Or kaya ajabestengah genep salaki urang balikti Kalwartial Dempang naegang Gunaon kamu buddin egang petingdok soang

melilipen atau tah kalender gitu tanyo gitu nah ulah ulah gitu kan baik kudu samina wa apa atau ibu bapak kadang warga wargi sadayana alhamdulillah yakin ya orang sadayana tidak iya saat tiris tiris terdirasa, tunduh tunduh terdirasa istuning banget ku butuh Allah subhanahu wa ta'ala ku wasilah pangundang kersana al-mukarrab sahibul

Sauur tadi panerza di dia Al-bukqaram sejak syukur ka Gusti Allah dumeh kurangrang kalinate paras di kita Arihitan hukum nakuma sunnah. Sunnah. Sun? Sun? Sunnah. Sunnah. sunnah sunnah tapi cek ulama perkaraanu sunnah nu bisa nyampurnakan karena wajib Mangka eta hukum nawa wajib. dihitan sunnah sabab bisa nyampurnakan karena wajib alabatan dihitan bisa bersih susu cina babari bahkan sholat na beres sabab najis na bersih ditarima sah cek hukum pikih mangka eta hitam hukum sunah bisa jadi wajib ibu-ibu bapak-bapak di dia cek ngaji sok tararodoh tah ayo gaya mayu gaya mu pek tak iya iya lain, lain pelongan ya ketuangan panresiaan cayuhung. jauh tu sur gaya mayyu gay gayman barang uang bisa semangat karena ngaji hilang tunuh alusnya dukung jadi nilai, nilai pahala ganjaran ada dayu udhu dan baruudhu ngahilangkan katunuh bisa sammpurna Na ngaji eteta udhu jadi wajib kapungkurti guru ngaji sunuh ud tunuh, tunuh keeh ngopi ku ngopi tunuhlengit ngaji beres ngopi je hukumnya jadi wajib sabab nggak dukungnyampurnakan karena parah diulah ada cangkel nangtung tuh re tuangunuhuh ku jauh heran marukan merenmu balik di panungman di ringan diper cair heran pernah kopi bekiu komo krang atau nanti nah, pan ummu uh,

Aduh, <laughs> aduh kurang gula wey. asli kurang gula ya kurang kopi kurang gula ti pungkur di tahun 2000 siming sok badlan Kiai ajangan diren itu Alhamdulillah barokah ladang menurutut kaguru bisa barokah teh ladang rek bisa tuh bisa nu penting guru nita ngaji ini biangunilah bisa capetan padahal mah tuh bisa lah bisa ila bil biasa mual bisa lamun tuh biasa tapi anger nasib di di tahun 2000 tapi kayaknya 2002 Dina di teh cai cai karenaimu murah li murni murni <laughs> itu padama susu bagi gitu Alhamdulillahlahbu bo salah keringan mulai isu tong diberian kopi ganti beresu susu beresu susu sabab minuman paling hebat sealam dunia teu aya di tes jumoni di antawisna minuman paling hebat teh air susu, susu air susu susu indomilak susu cap susu bendera jeng susu susu nu lainna sealam dunia eleh kabeh ku susu ibu-ibu hidup susu ibu-ibu hidup panghebatna susu ibu-ibu Ibu, na bet susu ibu-ibu disebut panghebatta wisna keunggulan susu ibu-ibu-ibu hiji -ibu, ibu -ibu. tanpa isi ulangan dua, dua tanpa ulang. bahan Tuan pengawet nukat tilu cocok, cocok untuk semua umur <laughs> jam 8 oh, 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 kanyot diyowat kubudak na eta jam obat subuh pengerssa oh, oh, oh. nada dari beda diemp teh or kumisan peng Tung tungtung na badak nyususu Bapak na ngabon jadi suci barkah be ulahlah latlatt lat. so, asong asong ah. yeah, sok asonggen tawar ba baddeng ah si keracunan susu ada luarsa itu ya Di kitab ayaah ibu-ibu loba di kanyot kusa lagi et sok numbuhken 25%kemudaan 25 awet Abet. muda pun ayaah ibu-ibu gancang kolote ibu, jarang diyot itu teh Kau boga budak, pak omat, boga murang kali. Tong di bere susu cap enak, cek dokter. Susu nu paling hebat, susu a. Tong di bere susu cap bendera, tong di bere susu cap enak, tong di bere susu cap sapi. Bere susu anu murni, kualitas susu nu paling hebat. Nah udah sabab pada di zaman kiai lebah budak pada kita ngaji mung sholat, sholat hoream bangkelang kerja jadi budak. Sabab pahulah ker orokna, lolobana, lolo bana di beres susu, susu sap sapi. jang sholat, wah. Jangan ngaji, wah. Gara-gara susu, susu capo. <laughs> Omat, apa tak kerantina hukum? Oke, so asongken so, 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 ngahuapan ketong make seno ajaran-ajaran ulama itu dangukan pituah-pittuah ulama gitu. itu supaya orang paham ngertos kumaha carana ngadidik murang kali murang kali orang supaya jadi murang kali anu alim kalih, murang kali nu berilmu murang anu soleh alimna elmuna kasolehan ditampi kugus di Allah lain amin praktekun Hiji di antawista kewajiban nu jadi sepuh kanu jadi murangkali.

Oh bapak nama Salasa, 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 Oh salah na naonbo lahirna budak na lahiran juma oh sarbo dijama kosor nyeri sabo ayadak sarbo teh nucikal kamaripankuah <laughs> <laughs> di bere sarbo ah ngarantte oh ayah cacing di mana di kampung balong di kampung balong Pangtungtungna, Tungtung lembur di lamping lungkawi oh awel laki ngarana budaknya, na awel awel di ngaran siti lungkawi Kirata ngarana teh dikira kira rata datang kaki ayah nyuwun kenami kuki ayah di nami Muhammad Jainul Ashari, uh, gagah. kerenga Muhammad Zainulharijen isim Kanjeng Rasul bahkan Di kitab diuniiaakan labun orang hayang boga-budaksholeh labun urang hayang bunga-budak Alilim hayam budak kurang budak orang hayang bager bere na Muhammad Muhammad ngajimatan, ngajimatan ke urang dia bis bisa 10 tahun rumah tanggacan boga-budak keeh wae Tan, sepuluh tahun tegaduh turunan nadar Gusti Allah ya Allah ya Robana ya, ya kerim abdi tawasul kajung junan Mulia kajeng Rasul anu mulia abdi hoyong gaduh putra dikala abdi Mun gaduh putra apa bagat abdi nadar putra abdi erek dinamian Muhammad Muhammad Naun misalnya Muhammad Saifullah hiji itu

diusap langsung bujeng-jeng ditumpakan diusap ngobrol gosip cara nanya jenah hayang hayang nyarangan Rene Oh tuh ngomong atau kap RT lumpa RT RT Abdi gunung cattur kuma jenah hayang nyarangan Rene Emang kumak gitu salah ki abi ku hebat hebat ting ting boga di tepak penuh langsung cegul renuh Datang tu kawarung beli cina obat atau ke dokter beli pel kb Beli pel pel kb ke dokter beli pel kb atau langsung konsultasi ke dokter ku dokter diberi pel dua bungkus mujarob pak dokter mujarob yakin al-reneh? yakin datang kaimat 12 oh di singreng peeta pelKBT jadi panhalang bulan Har bruuh Dewi nepak tarang goblok dokter ngowadolnyalah med? kupu singKbang dibalangkan kaburuan dipcokanku haym tungtunglah ayam tengara nong lupa KRT konsultasi kuma PakRT keninggerskimpel no, disun? spesialis disun spesialis mantap disun dijamin muarene. datang kalau dokter duit satu pokon hebat dokter yakin hebat cuman syaatan disuntik di sini tiga bulan sekarang mm -hmm. tiru bulan sekali disuntikku dokter mayar mahal datang Kaimah Aduh belajar rejeng salaki gaya nongengnya nangngka yangnyijual segala rupa sing goreng tiru bulankaheprenuhi maka dokter datang campak dasar cek dokter teh datang aja ke sana ke Pak RT pas Gunung catrung RT cek dokter keuka RTku mana dokternyuntik tiru bulan sakari salah KiT menyuntik na nga putihnya pantas Intina, intina tong nyalah penting, karena med meni segala sesuatu hal hakikat di Allah syariat natina jalan wasilah tetap al insanu bitakdir wallahu bitakdir manusia, manusia hanya, hanya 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 berharap selebihnya Allah anu berkehendak hiji mereng ngaran anu al, al alus We ngaran kokom Salaki abas liur keajengan, mentangaran, ukur amplop, nangis mikir, ngegesi. Budak telah napak salaki Abbas, Bener, liur, ya. kaya, oh, nah, mikir, ngges, eh, budak tenggese nganam, baskom, ngegesi. <laughs> <laughs> ah, ya Allah, <hesitation> oh, <gess> ya. berengaran Muhammad Muhammad Jainul As'ari. ngegesi, ya, Muhammad Muhammad. Cep Muhammad. ngegesi, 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 Zen, tuh, mau ke kota, ke Jakarta, apa? Gagah. Siapa namanya? Zen, ya. Yeah. Yeah. Ngeskolot penggung, cicing kalembur, balik tinggal ke kampung, mainnya Aki Zen, Batu pantes. Cicing di kampung, Baulisung, jauh ke pedugang, Anggang dulang, Sa siap sangarana sangat, -sa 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 -sa. Aki Zen. Oh, asari, jadi Aki Asari, tuh mau cicing di Kampung Balong di Tungtung dekat kebun, sangat istri eh sangat Nini Ece teh, Nini Abi Nini Rahel. Pastawassul ta ila khususon ilah ruhi Nini Rahel patut pantas. Disesuaikan. Nami nu paling hade di antara tapaul ka Kanjeng Ros atapi tapaul karena jenengan ka, jenengan Allah Subhanahu wa taala, atau tapaul kapara para alim ulama. Eta bisa ngajadikan asar nempel ke budak dina kasolehan anak. Paduting budak cek pari tukang bobok, tukang tarok, tukang nyingsatkan androk, rujak rojok, kenal liang orok. Insya Allah pada akhirnya membakal soleh. Bakal so, soleh. Ges namia nusai. Gitu. Luka dua. Wah tuh ngelembur setengah jam di jirian ya. Ya. kalau ngalam za nuka duakawawajibanpuh kamu jadi murangkali tewayuhul kita itu atauyu Quran ngajar ngadi di kamu murangkali nggelelmu ngwan hukumgaga ah, ngilmuwan ngaditik murang kali lain kawajiban Kyai lainkawawajiban ajengan tapi kawajiban, kawajiban jadi sepuh sepuh, sepuh nah. ya, pad yang datang ke baji kapanjian teh dianter hmm, digiringkan hmm, datang ke pengajian datang tidak diundang pulang tidak dia naon gitu nga uh, jalankung budakung wa berarti terken ka Kyai kaangan leger belah jantung Kyai pangresaha pun dan ye murangkali Abi hoyong dididik elmu hipki Hoong dididikku elmu pangaruh elmu tauhid elmu mantek balago nahu segala rupania murangkali terjadi murangkali anu Ali Irar Eta bisa nggak jadi kendel jagang Kendi akhirat sabab Na jadi Inung Bana ibadah jeng ibadah terus ibadah da diantp sasar je silaka diantp tidak territa salat antp tertengah ngaji rebak Inung ba Jing anak Naakan kudu nyuparkan Kawajib lain teh hayang Ka ngaji datangai kaajengan teh naonin kaai teh amplop kaai kaajengan mete kudu umplap am amplop cukup, cukup wey, mawa rokok, rokok dua bungkus Beri. Beri pilara pahang di pesantren datang ke lemur tukang ikhlas kiai tekudu meren cukup mawa, mawa rokok dua bungkus cek ini jeneng sih tera kene atu atu tumpangan kueh kongguan isin kene atu maha biasa gantang masih kene isin selapkan atu amplop 10 juta sedang Pan Kiai auruk, tol, yang anjing-ing ngajing-jing ngaji. nga budak ngajing so orang ngaji A so saminggu dijamin budak-purang -budak -budak kor nah dikentakan <coughs> Dina padahati hanya guyonan wajibnya orang nganturken muang kali wajib na murangkali urang dijinjing kappangjian leger melah jantung isninggugu wajib Sangkah budak kerek ngaji muubu 80 dosa dituna 100 dosa Inung papanaragatu Sagkahdakrek ngaji Sagkahdak kerek masntren 100 dosa Inung papana gugur meruraga luar biasa orang luar biasa jiji nah, mereengan anual hallus dua ngadidik ilmu agar ngawurruk macakur jeng saja mana ilmu piqih jeng saja mana ilmu tauhid di kal orang ke bisa pasahkan ke ahli ula so bahwawa Kaaljahib dan bisa diperko, oh. diperko. <laughs> itu dah dua nukatilu wa ala ya ila toiba tong sok mere rizki katuangan kamu rangkali anu kot ila toiba terkejuali kudu mere katuangan rizki anu bersih anu toib anu alus dak kurang tong pucing-pucing dihuapan aak ka tuangan Nu haam ngarampak nyabak Oke ulah barang ha bisa mah gitu cukup salaria cukup kurang akin Bapak pernah nuang Nu haram budak In kurang diraksa ulah sabab naon sok nga jadikan ashar karena hate asar karena q mau diri dibawa ibadah, ibadah di ngajit, di kore, dibawa dibawa sala ituwabardanghudang panon itu, itu. Allahu Akbar Allahu Akbar Bentar hiji parung deh Tempoh hayang kia mah ngebacir Tempoh hayang kia mah ngebacir Tiba baranting Dititah ku nafsu mah ngegugu Leras ntar Tapi lah mau dititah ku gusti Di ku gusti Heser ibadah ta Eta watak lapetina naun Awak kurang loba nuang Barangku haram lar tahun katalar kelar juru imah ma, ngus, juru, apa jurumah <laughs> itu itulahlarjawokan eh, kata santri ma. yang jawokan paling cepet santri yeah, ayaang payu awewe ngees tong kudu puasa yes, asal di talar kumangka

Bismillahirrahmanirrahim dulu dulu gimana dulu di dulu malik gadeng deng kicip siup saban nyata ges poek ges edan edan siak nok kemudian awak king ulas asih kemudian awak king la ilaha il Allah Muhammad Rasulullah di puasaan tilu poek tilu peting senaya beja bogoh kapudak lurah karena nanti sahanya debi gitu <gut> di puasaan tilu poek tilu puting, muti edan eh, tu bogohun ke

orang minyak aing minyak watuh ditenun di naba pengeninglaklaku y banget juga baywak <laughs> urusan jodoma tulak cangkemti aja littilomahtulmahfud dan begitu asub kena ruh rahim minuung orangrang jodona patina bagjana ciakan katupka maut maut nacat kugus di. Oh Kang, kang Dedi Mekawin tepat kali Oh Ma aji, aji Mekawin T7 kali ayam Ma aji <laughs> itu, itu. gitu nges, naon jodohpati bagcilaka kabehatur kugus bisa ngancar bisa lepas lintang pi kehidupan kurang di akhirat anu Kudu diurus kehidupan kurang jaga di akhirat Anu Kudu diingat ing inget. takdek ulah stok merek katuangan anu haram kamurangkali tong nyalah ge Kyai tongnyalah ke ngan tong nalah keji Uusta lamun mudadak kurang he karenasholeh Nu terakhir kewajiban sepuh keuh jadi murang kali nah wa Ayu jawi jauh Idadroka nikah Nah, syarat, di kala ngecumpon syarat batu turun, turun ke si naik kalau pak tonggohen tanah nah, itu purun iya daik selalu abonggohen nana buru-buru tika tong di Assalamualaikum Waalaikumsalam yang, yang di mana di kampung balong ayah naon barika neng teti neng teti jadi dia teh ayah neng teti ayah

Si Robert kurang Bekasi. Bekasi gitu oh. Bal pedah ningali Padah budak ketigau pedah ningali Padah budak terboga pangkat jabatan terboga gaj masih kene melang masalah, masalah. terujun bungkus kulit ke si pejit etamnge di tanganku Gusti

biasa ya, pertanian ya, oh sing kore ngalah belut yang tutut <laughs> sing yakin <tuk>, rizki, rizki milik inges ditanggung kugusti, kugusti Allah insya Allah, Allah, Allah bekal ilmu bakal Allah, Allah, ngajadi kenuasilah berkah masalah sukses, sukses banyak dunia bagi akhirat man aroda dunia faalehi bil il, il wa man aroda akhirah faalehi bil il hanya bangsa huma yang sukses hayang il hayang bagja hayang, salamet, hayang sukses di dunia koncina. el. Hayang bagja, salamat bunga di akhirat koncina. el. Toh kitu pun sukses sukses bagja bunga. dunia koncina. dunia akhirat koncina. Kh ngaji pul butut kasih ketungtung negeriang kerepang gitu suganing sugan aya nyerap gitu deasan kali potongan barhobe ngaji potongan barho barho barhobe apal barhobe bubar pohokkabeh bubar pohok nya tadiong pohok poho de, de. mata ulamaingken uh, tongsok bon ngulang-ulang pelajaran pardu pardu parduus pardu rukun salat terus diulang-ulang tongkos ibu-ibu mau barho barhol bubar pohok kabeh gitu Da ingkatnak isi pengajian syukur kagus di Allah naon istuning panggersa pantos kahitan murangkali keukk dadol doa yang murangkali mudah-mudahan singjannten murangkali anu Shaleh berguna katut bangsaajeng negara na yang tiasa patuh turut tumut kanu jadi sepuhna beh dituna sing murangkalih murang kalih anu alim murang anu berilmu murang anu darajat martabat keilmuan nana jiru saluhurun jadi sepuhna wanas alu kali ijabah al-fatihah أعوذ بالله من bismillahirrahmanirrahim الرجيم بسم Ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Teraskeun, Bu. Teraskeun, Pak. dimana mana-mana oge okay. lamun acara geus ditutup ku doa, geus sah. Nges, nges, oh, kartos nte. kartos cekguru lamun ngaji ba dua jam Manges, tong dittului kecapekcap kar kartos de kartos de cek ajajangan lamun ngomong bacio cara madu jam jamaca ah ngartikin hewek man titikkala patong Hapun tenuka suhun hammpuan ukatedda itu pilih makirarang upami dinp siruh bahasana aya kealfaankahhilapan eta mutlaktina kaburuan simkuring. itu nah larasna etat tangantostina perturan Allah subhanahu wa ta'ala ningal waktutos palantos langkung tabu sabbuluh bapak-bapak ibu-ibu juga tara runuh siungukuriing ngomong narusuh tebuguh kade HP tong tinggalun salat Sub bidah topikul Hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh